biang lah ketempo kan. Heran lah. Tahan apa kumasi itu? Slow, tahan. Tahan. Oh, enggak gulo sasarannya. Tahan, heeh, tah. Tenagana sakitu weng, sakitu teh. Duh, deg-deg ieu teh. Deg-deg euy. Kudu kedua euy. Spesi. Kada bisa murage euy. Spesi. Aduh. Tahan. Ini asli babon. Heeh, nyata urakna kunaon ieu, Bray? Aduh. Mun modal kembae cenah modal. Ah, ieu curiga urang mah euy. Hampang soalna. Lamun hampangna ngegeleuyeung slow mah berarti ayaan. Serat. Tah ieu ngegeleuyeung senja. Tah geuleuyeung kitu mah ayaan, Bray. Aya eta teh naha belutna? Tong dipaksa, bahaya. Tahan. Ini tapi cangkel nya Ibrah. Slow penuh perjuangan. Acuh. Ek di ieu bor lesat teh, ek di acak-acak. Heueuh nya. Kena mau bisa diurakan deui. Heueuh kan, kena mau bisa diurakan deui. Ngingit kita geus kieu dikit teh. Pusing da. Katempot sih lah mun ieu nya. Iya mah kirim sayana. Oke. Jadi acak-acak wae. Hei. Kira dapat cuma. Udah li. Naik kira. Masih dia di. Ya. Oh. Ya. Nah itu. Ayaan bagoy, ayaan. Ayaan, deg terbining. Tenang, tong dipaksa. Nggih sih mah eta acak-acak mau bener acak-acak. Pe, acak-acak pe, acak-acak pe. Eh pe. Ih, kurang. Ini masalah badag ge mah. Mana, Bu? Kata. Uy, marangnya hungu ada. Mau bijo siap-siap ya, Mape? Lamit. Curiga aing lamitnya. Mual tuh. Kaca bak sirahna nyet sini pasti. Oke. Heeh. Entah hungku, Bray. Kok kaca-kaca kayak gitu, we. Masalah urang kena leutik di. Ya. Hah? Gede. Heran deh. Oh, bahaya. Nah, ha? Ada berai. Gerowongkeun ya, liangna gerowongkeun. Iya, ada plastik. Plastik minyak. Ada apa lagi? Itu jeruk ya, ini, Bray. Hah? Udah acak-acak di dalam ini. Nih, Pe, mana gimana, Pe? Gimana, Pe? Hmm? Gimana? Gimana, Pe? Curang acak-acak, Pe. Wah, berat, Pe. Bahaya. Itu kehalangan dah. Nah, curiga ya, Bray. Itu dia. Ayah, Bray. Buas pelan tapi pasti. Ayah. Ah. Ayaannya.
Ini cangkeng ya. Keluar bocah keluar. Siapa tangan? Aduh. Guys bro, kurang cepatnya. Ini yang aduh. Suku dan lah. Guys, itu si orang kalau. Kalau isinya. Si enggak jual. Kau mau naik. Berjuang. Nah, kia belut teh. Eta mah naon kuniang-kuniang ya? Nu kieu teh cabe-cabean cenah sawarna teh. Aduh, mantapnya. Cabe-cabean teh nu kieu teh. Itu udah anu ngalanan itu bieu mah euy. Teh kaci ieu mah saukur nyelametkeun hukur daripada ngajual deui kitu lebar. Eta buru eta wadah. Panjangkan coba. Tuh, power A euy. Ieu mah meuli montok kieu. Nah, palit sih jadi. Ini naon, Mang? Senang palitnya. Ah, teu bejaan maneh euy. Aya da teu nyaho, teu nempo maksudna. Kena eta yang penting mah ieu babon lah. Ah, lim babon kitu euy. Hiji-hijina kitu. Aduh, sendal make dipalitkeun euy. Pan dipake meureun. Iya, eta pan dilepaskeun. Atau semakin apa, dilepaskan wadah apa? Nggak sesuai tau nontos kayak buka lah ya apa nih ya das oh kade tapi jauh kaya gimana jelas nih gimana ya pan biu ngisil gila nah anak berai kan langsung iya eh. nyeri ya ada sensasinya agak tadi kita rasa ah ya cekurang tuh di iya ke gitu we pasti ayah de- de- oke teh kabur murunya buat teh tah pas nah kia bray pung deket bisa nih ya nak a atau a boy nah. buru tutupan. Aduh, kumaha ya? Ieu rekor ieu ya. Nya bejaan spot susukan. Tong receh nama. Tong receh.